Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa din. Qala mu'allifu wal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana. Bi'alamihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala bidukhuli dzubabil samahi ora batal kalawan manjingaken kalawan manjinge laler wal ba'udil samahi rametuk. Wagubari wagubaru kanisin samalihe lebukne sasapu wal gorbalati dan samalihe tipung pijau pihi ing dalam bung bolongane uang wain amkana ulang samalihe sanjen kongang ing uang opo ayata jana bayan tangaduh yasi uang dalika ing mengkonon mengkonon duhul wala bibaligi robi balaknya roiki lan samalihe ora kalawan nalag jiduh iduh alkoholisi kang murni min ma'dani saking kadute uang. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kena nerangkan perkara anu henteu mantak ngabatalkeun kana puasa. Wala yab turu jeung deui henteu batal asoimu wala yab turu jeung teu mantak ngabatalkeun asomi ima kana puasa kusabab wala bidukhuli dubabi wal ba'udi wa gubarul kanisi jeung deui henteu mantak batal bidukhuli dubab kusabab asupna laleur lain ngasupkeun laleur tapi ka asupan ku laleur misalkeun urang keur naik motor aya laleur atawa reungit wal ba'udi modelkeun rametuk asup kana irung atawa kana baham ka asupan eta henteu mantak batal atawa nadei wagu barul kanisi kebulna sasapu kan sasapu lamun teh mah tengah halodo tengah poe sok kebul komo lamun meresihan kolong ranjang atawa lemari anapa lemari ka eta terus ka isep misalkan si kebulna henteu mantak batal wagu barul gorbalati jeung deui ieu kebulan natipung nya tarigu misalkan keringin sakoteng atau keringin naon ya yang bahan makanan naon tipung nanti kasesep kurang etan teu mantak batal til hubi karena kurbalatil hubi al hubi seperti siki anu leutik anu ngebul naon ya siki anu leutik anu ngebul nu ngalayang geuning tanya anu bareng jeung kembang tah model nu kitu kasesep teu kuna naon teu mantak batal awit dapiki atawana tipung pijau pihi dina liangna asup kana jero liang anu nerus tea model irung atawa baham wa in amkanahu ayata janaba dalika sok sanajan memungkinkan bagi manehanana ayata janaba dalik ngajauhanana bisa wae manehanana kersa sapu teh nepikeun ka teu kaseuseup si kebul teh eta mah kumaha wae carana make masker atawa naon henteu tapi dah henteu dipigawe make masker teh da hoream memungkinkan bagi manehanana ge menghindar tina eta kebul teh supaya henteu kaseuseup ngan angger wae henteu mantak batal arek memungkinkan ngajauhanana atawa henteu kaseuseup mah angger henteu mantak batal wa in kam kana hu ayat tajalli li anna sya'nahu usru taharuz nyal anna sya'nahu karena saenyana ngajagana kalakuan kitu teh maksudna ngajagana eta usru taharuz pagawean anu hese ngajagana andalika atalo ta'ama dapat halpami walau li ajli wusuli dalika summa salal wusul badal pati bigori palihi lam yufir hata lau ta'amada sehingga lamun teh mangahaja-haja si eta teh jelema teh patal pami kana mukakeun bahamna walau li ajli wusuli dalika sok sanajan niat teh supaya asupna eta barang nu tadi teu ngahaja mukakeun bahamna ha kitu-kitu tanya ke pagawean meureun teuing gabut teuing naon ha
ngahajaman nya teh supaya asup, niatnya supaya asup. Sumaha salal usul hasil nepikeun ka asup sanggeusna manehna mukakeun kana bahamna digoreng palihi, tapi lain ku pagawean manehanna beda. Di lamun ku pagawean mah aya ku pagawean mah sakeu dikitukeun nya di sitipungna teh di diteureuy nya. Badal pati bigore bilam yukdir eta mah teu batal ari ngan saukur mukakeun baham supaya kasesep, niatna supaya kasesep henteu matak batal. Ala sohe cekala cekau anu sohe amalau sorah badal patul pam ya talaqofu bidalika minal hawa fain hayaduru. Anapon lamun teh mah jadi sanggeusna mukakeun cangkem teh katereuy ku sabab eta manehanana bihi ku sabab manehanana eta mukakeun teh ya. Minal hawa ti anu aya di awang-awang pain nahu yaduru eta madarat. Wala yuptiru so'im bibalaknya ro'ikil kholisi min ma'danihi. Ya celok wala yuptiru jeng teman tak batal non aswa'imu puasa bibalaknya ro'ikiku sabab nerai ciduh. Kan ciduh teh sok ayah nubi jiletina salah-salah huntu. Terkadang ciduh teh sok ayah nubi jiletina tina beteng, dina jalan beteng. Eta nerai nah henteu batal. Sami wae model kenderhat ciduh, tapi alkoholis ciduh. Nah ciduh anu murni min ma'danihi anu kaluar tina kadutna. Kan ciduh teh asalna tina budah tai, ya tina budah tai anu naik kaluhur, anu kaluar teh lewat salah-salah huntu. Nah ayano lewat salah-salah huntu ayano emang berasal tina naon tina jalan beteng li anahu aduh. Karena saenyana pagawean kitu teh neureuy ciduh teh ya. Aduh dibilang bismilang-milang para ulama nganggap para ulama pidalika kana pagawean kitu teh min batinin ila batin asupna tina batin kana batin babna asup ti batin kana batin sebab ciduh asalna ti jero balik deui ka jero satungtung eta si ciduh encan kaluar lewat bibir. Lamun geus kaluar mah ciciduhna teh misalkeun urang kecicing bari puasa pepelandungan kicu diga budak dinya. Peladung-peladung ditukeun, peladung-peladung ditukeun gitu tah. Tah heureuy kitu nya teu diteureuy. Eta mah batal da geus kaluar tina eta mah tina dohir kana batin. Ari mah ti batin kana batin. Asal ti jero balik di ka jero. Eta mah kan ciduh asal ti jero balik deui na di jero. Eta mah henteu mantak batal neureuy ciduh mah. Mimbatin labatin kama qala Sa'id bin Muhammad fi Busyrul Karim saperti anu parantos dicarioskeun ku Syekh Sa'id bin Muhammad dina kitab Busyrul Karim. Yukhalifu ma idza kharaja an ma'dani kal khariji ila hamrat. Ila hamrati syafatain. Beda deui. Ma di mana eta barang ida khoroja di mana keluar an ma'dani hitina kadutna. Seperti mana kal khoriji ilham roti syafatain seperti si ciduh nate geus keluar karena beberemna dua biwir geus keluar dari dinya eta batal. Au kana mutahal atawa au muhtaliton migoirihi. Atawa si ciduhna teh anu mantak batal mah di mana ciduhna geus pacampur jeung barang nu sejen. Saperti kabako yaitu am saperti cenghil. Sesaha kaneun geus barang dahar sesa saur teu sikat gigi nyenghil cenah ah entong ah cenah jang beurang cenah. Pacar teh lebar cenah nyatu jeung daging. Eta mah bakoya toam sesa kadaharan neur diteureuy we si ciduh teh. Ngahi geus ngahiji eta si ciduh teh jeung daging teh tadi sesa jeung cenghil teh eta mah batal. Batal eta au mutanajisan ka andamiat la atawa pacampurna teh si ciduhna teh di mana campur jeung getih. Ka andamiat lasnuhu lastuhu. Lastuhu seperti getihan si gusina. Gusina getihan. Teuy neureuy.
campur jeung getih tah jeung najis eta mah haram. Nya haram ongkeun nya batal ongkoh. Kade teu ngadahar getih sorangan modelkeun dikenyot atawa anu jadi anu biji dina gusi sorangan haram hukumna. Ngabatalkeun kana puasa ongkoh sok sanajan ngaji jeung cidu atawa ngaja dikenyot gitu tah. Pajar temboran kabogo urang ka kan ka tojos ku jarum. Aduh yayang cenah aku naon atit cenah. Sini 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 dikenyot weh. Nyewe India. Tah eta mah haram mungkuh. Haram eta teh pagawean itu teh sabab eta naon getih najis, najis. Kain lah. Hah? Iye teh geuna nih henteu teu batang. Pain nah yaduru wala eta madarat kitu teh wala yaduru bal muraikihi asrul madbadah jeung henteu matak madarat teu naon maksudna bal muraikihi neureuy ciduh manehanna anu jadi asrul madbadah urut kekemu pil wudui kitu soteh urut kekemu dina wudu. Tah eta henteu mantak batal ngan kade asarna lain caina asar ari asar teh tapak at urut lamun teama urang leungeun gas geus kacoret-coret ku pulpen tuluy dikumbah sok aya tapakan tah eta disebutna asar atawa lamun awewe dipacar atawa make henna tuluy dikumbah pacarna mah geus leungit tapi tapakna aya keneh beureumna atawa konengna eta disebutna asar. Asar ta asar teh tilas atawa tapak. Tapak kekemu eta teh matakna naon? Urang model geus kekemu sok aya geuning tiis-tiis nya dina rasaan teh sok jiga cai, tapi lain cai. Dari cai teh mah geus pilu wudu. Eta mah teu mantak batal. Di usri taharuji sabab hese ngajagana. Hese ngajagana piraku kudu nyiduh we terusnya. Da sok rasaeun teh asa aya wae. Li usri taharuji sabab hese ngajagana. Piraku kudu dielap ka jero. Dipel ka jero di. Dielap. Teu teu kuna naon, bahkan dina salat pun saur aa pun guru almarhum di Wanayasa saurna urut wudu mah salat keur salat geuning urut wudu tiis-tiis teh kateureuy keur salat henteu batal. Henteu madak batal. Da bab sabab nyata li usri taharuzi teh hese ngajagana andalika. Wa nuqila an manil manhajil qawim ditukil dina kitab manhajil qawim anna usanya kalakuan qola. Ngadawuh ieu pengarang kitab manhajil qawim mahrajul ha wal hamzah batin mahrajul kha wal ha dohir dina mulut aya kabagi dua aya anggahot aya mulut dohir aya mulut batin. Batin teh jero. Mulut dohir teh mana? Mulut dohir teh mulut batin teh mahrajul ha wal hamzah mahraj ha jeung hamzah eta teh kaasup kana bagian dohir batin ha. Ha teh pani dia ya. Mahrajul kar kaluar teh. Ha a ha a ta eta kasebutna moal teh dohir bagian bagian batin jero. Wal hamzah batin wa mahrajul kha wal ha. Mahrajul kha jeung ha kan eta mah ayeuna hampir deket kana lak-lakannya di dieu. Kha ha ha kha ghain ta nya kha jeung ha eta kasubna mulut anu dohir dina bab puasa. Maksudna kumaha? lamun teh mah suma dahilul fami ila muntahal gol somah jeung deui ari panungtunganna cangkem mulut pamnya cangkem-cangkem mulut eta algol soma lak-lakan. Lak-lakan apa yang ngagantung gitu tanya. Dan gitu eta lamun teama aya barang anu asup liwati eta nya lak-lakan eta mahroj ha jeung mahroj kho eta ta mahroj ha jeung mahroj kho eta batal.
Misalkan orang kertek kemut lalu di golokok-golokok rokok-rokok-rokok-rokok asup ke ngaleuwihan tina mahroj ha jeung kho. Pan laklakan dinyanya ha kho. Nah, lamun hamzah ha di dieu ain ha di dieu la ha. Eta mantak batal. Sebab eta mulut anu dohi ka mulut anu dohir ka asupna ha jeung kho. Wadakhilul anfi jeung ari jerona irung, cenah irung kasebutna jero irung ta ila muntahal khusumi. Nya eta panungtunganna nepikeun kana khaisum. Khaisum teh cungur cing cungur iduk cing eun teh. Khaisum teh tulang ieu tulang irung ta ieu. Kan imal ge daging ye. KBG jelema ya tulangan banyak. Ta tulangna di dieu ta eta khaisum disebutna. Eta hukum dohir, hukumna hukum dohir. Jadi lamun urang ngorong ulah nepikeun ka leuwih tina khaisum ieu tah. Tulang. Nya jadi kieu mah masih kena teu batal sabenerna mangan ulah dibejakeun kana bodo mah wis nurutan gitu. Soalnya manehna mah kan sadengeng-dengengna. Urang pamakan geus puguh urang mah ngajina gitu. Ah geus we urang mah entong. Geus we nu apal gitu nya. Khaisum lahu hukmu dohir, eta teh hukum dohir. Dina bab puasa, dina bab pembatalan puasa jerona ieu kaasup dohir, beda jeung dina bab adus. Dina bab adus mah kaasup dohir teh anu katempo ku jelema pahareup-hareup. Tah jero ieu dohir teh kieu lamun dina bab adus, tapi dina bab pembatalan puasa maka jerona teh ieu kasebut kana dohir. Tah ieu teh kasebut kana dohir fil aftori dina bab masalah bab pembatalan puasa. Hukmu dohir bil iftor bi ihrajil qai'i ilaihi jeung dikukaluarna utah kana eta jero wa betila'u wala bisa bikima ilmad madoti lan samali ora batal kalawan kata lanjuri banyu kekemu wal istin syaki lan samali nying sepcai ing irung ila jaupihi maring bong bolongan uang idalam yubali ketkala ora banget ya si uang daropi ora banget pihiman dan karone mad madoh lan insika ilas lan istin syak. Wa kana lan samalihe ono opo asabku katalan juri ikbu piwahidatin tetep ing dalem kang sawiji minal marotis salasi saking piro-piro balengan kang telu. Wala bisabkil ma'il madmado tejeng dihente mantak batal. Naon bisabkil ma'il madmado tiku sabab katalanjuran. Maksudnya katalanjuran teka asupan cai ketika kekemu. Wal istinsyaki ketika nyingsep cai kana irung ila jaupi kana lingliangana kitu soteh teu batal ye kitu soteh teu batal i dalam yubaligh fihi ma di mana henteu ngabangetkeun ketika kekemu jeung istinsyak ngajadi henteu tarik keuing kekemu jeung istinsyak lamun teh mah asnan teh kasupan cai nalika kekemu atawa istinsyak ditingali tergantung keadaan. Lamun keadaanana ngabangetkeun kana kekemuna atawa ngabanget manehanna ketika nyingsep cai kana irungna tarik teuing kitu tah, geus kaliur karasa eta mah batal. Batal. Jadi anu teu batal soteh teh di mana kekemuna biasa we. Kekemuna mah biasa henteu dibanget-banget. Nya biasa wae tapi kasupan eta mah henteu. Henteu. Lamun kekemuna banget kolok-kolok kasupan batal batal. Wakana sabeku jeung kaayaan eta kaasupan si cai nate asup nate
katekasupan cayna teh anu mantak ngabatalkeun anu henteu batalna ti wahidatin minal marotis salasi dina balenan kahiji dina saka dina sabalenan tina tilu balenan. Jadi maksudna ketika wudu teh atawa nyingsep cai kana irung misalkeun kaasupan cai teu kahaja atau ka kamu kaasupan cai henteu batal teh dina balenan kahiji. Maksudna sekali lain balenan kahiji dina salah sahijina. Contoh ka kamu nanya ka kamu hiji kaasupan cai tah kadua henteu, katilu henteu, eta mah henteu batal. Tapi lamun kabehanana mah atawa tiluanana asup cai batal, eta mah sok sanajan teu ngahaja oge. Nya dina pi wahidatin minal maroti salasi dina hiji balenan tina tilu kali eta. Berarti katingali meureunna lalawara manehanana lamun nepikeun ka tilu kali tuluy-tuluy kaasupan terus. Tah jadi di antara eta nu tilu kali kekemu asup salah sahiji kekemu eta kaasupan cai eta mah teu batal, teu batal. Batal sote lamun teh mah 2 atawa 3 eta batal. Komo 4 mah nya berarti geus leuwih dina sunah eta mah. Dina sunah kan 3. Yakinan kalawan yakin walawi ka salah sahun min haidin au nifasin au junabatin pasalakol ma ila jawfi lamun teh mah adus sahsun hiji jelema min haidin au nifasatin miku sabab head atau nifas au jinaba atau adus junub pasabab wal mahu ila jawpi tuluy ka asupan cai kana liang asup ka asupan cai keur adus teh la yaduru henteu mantak madarat. Maksudna henteu nanaon, henteu nanaon lamun urang keur adus ka asupan cai. Kitu satenya eta nu tadi teh ya dina balenan anu kahiji. Ari terus-terusan mah unggal gebrus nyauk cai, gebrus asup deui cai. Gebrus deui asup deui cai nya eta mah batal. Batal kan badannya pi bawahidatin minal marotis salah dina biji balenan tina balik tilu kali balenan. Wala la yaduru tematak mata wala nadu ila imkani imalati ra'sihi bihai sulayat kudu syai'uni usrihi wala nadro jeng dihentengah lirik ila imkani imalati roksihi karena kemungkinan ngadeng dekenan sirahna sakila kira ulah asup eta si cai di usrihi kusabab hesekna. Ya ini lah dan mau maksudnya kecen kabuka ing gimana naam in uripa min adatihi dalika haruma alahil in gimas. Naamnya channel res nu tadi pembahasan nu disebutkan tadi teh lamun uripa in uripa lamun tema dikanya hukun min adatihi tina kabiasaan manehanana dalika kusabab gitu teh haramun alahil in gimas mangka haram pikeun manehanana teuleum teuleum kana jero cai lamun tema urang biasa babarian ka asupan cai lamun tema keur ngojay teh urang biasa ka asupan cai babari mangka eta batal plus haram waptoro jeung batal nya qotan pasti teuleum kana jero cai urang geus nyaho bawa urang teh bakal ka asupan cai batal intamakana minal gosi ala goleri tilkal halati lamun tema memungkinkan bagi manehanana tin adus eta karena ninggalkeun pagawean tadi lamun teu kitu maksudna lamun teu apal kitu cek perkiraan urang teh misalkeun ilmun urang teuleum ah moal moal mantak ka asupan cai sengore ka asupan cai ah henteu bagi urang mah meningkeun hati-hati we nya hati-hati lah mungkin kejadian kieu mungkin kodok weh kejadian kieu kodok wa mistu dalika al-ghusul masnuni seperti tadi tadi wajibnya wajib wa mistu dalika jeung saumpamana eta al-ghusul masnuni seperti adus nu wajib al-ghusul masnuni adus anu sunat tadus sunat oge sami hukumna maksudna dina kaasupanana oge henteu mantak batal. Henteu mantak batal.
Aduh sunat seperti mana aduh sunat teh bade Jumatan tah urang keur bulan puasa bade Jumatan pan disunatkeun ados kaasupan cai ari henteu lalawara mah henteu mantak batal. Teu lalawara jeung dieu dina balenan dina hiji balenan. Bihilapi gusti tabarut beda jeung lamun tema mandi karena hayang tiis awak teh paranas apandikeun weh. Eta mah ngahajar eta ngahajar eta mah pala yufaan hu teu aya hampuraeun. Mandi biasa lain mandi sunat lain hadus wajib. Mandi biasa anu karana hayang naon karana bihilapi gogos suta barud karana adus teh mandi teh karana hayang ngalap tiis, ngalap adem, ngalap ngeunah. Eta mah pala yufaan hu teu dihampura. Wala yaturu bin naumi jeung deun wala yaturu bin naumi wallahu a'lam.